Sabab di mana-mana tepi kana pati ninggang kana mangsa saluyu jeung panuju saisi jeung pangabukti nyawa dipundut ku Gusti Nu Maha Suci mulang ka Rabbul Izzati maut ngarana. Cing angguran manusia cara dicing-cing caricing pageh kancing cing saring-sat pageh ikat moal gedag kaanginan moal asu kahujanan cadu mungkuk bari diuk haram dempak bari ngadengkak cing cicing cang-cang cekel gawe eling katali agama Allah cicing dina akidah Islam cicing dina Islam naon sababna tuh manuk cingkleng cindeteun blos ka kolong bapa satar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tos tabuh 10:11 wengi teuing teu da abdi di wartosan mah naekna jam 8 di wartosan mah ayeuna tos 10:11 wengi teuing teu tos tarunduh teu acan carangkeul teu boga rarasaan. Dan normal mah wayah kita geus tunduh geus carangkeul. Atau ibu-ibu nu ngajawab salam didoakeun sing awet muda. Nu teu ngajawab salam didoakeun salakina sing boga mamah muda. Sakali deui. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billah, bismillah, alhamdulillah. Nahmaduka ya man awjadal makhluqati 'alal ashkalil badi'ah biwujudi habibihi min sulalatil qurasyiyah wa nusalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihil akhyariyah wa nusallimu alaihi wa alaihim salatan wa salaman daimaini ila yaumil qiyamah. Amma ba'du, wa qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Ma kadzabal fuadu ma ra'a afatumarunahu ala ma yara. Walaqad ra'ahu nazlatan ukhra 'inda sidratil muntaha 'indaha jannatul al-ayah. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam
Inna Rajaba syahrullah wa Sya'banu syahri wa Ramadhanu syahru ummati. Al-hadis. Wa qala ba'dul hukama inna Rajaba lil istighfari minadz dzunub wa Sya'banu li islahil qalbi minal uyub wa Ramadhanu litanwiril qulub. Sadaqallahul adzim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil daramang atuh sadayana. Alhamdulillah. Da mata kadarieu oge keur cager. Leres teu? Ari abdi mah ayeuna teh nuju kirang sehat. Keun bae eueuh nu nanyakeun ge. Walihan mah kamari nembe keneh diparios ka dokter. Cek dokter aya gangguan dina darah. Piduana ti sadayana. Janten abdi teh kaluhur darah tinggi. Nya ai kahandap darah rendah. Mun ka pemuda darah muda. Lamun ka aki-aki demam berdarah. Lain atuh da abdi meuni reuwas ieu nu diuk di hareup aki-aki hungkul. Apunten Abah. Sok teu puguh tetempoan abdi mah ningali aki-aki teh asa kolot. Seueur di dieu aki-aki nini araraya aya randa duda oge aya ngariung kabeh di dieu. Alhamdulillah alus Pak, da urang ulah ngabeda-beda kana status rek randa rek duda komo karanda mah dan nu penting randa mah kudu ngeureuyeun ngaji. Saha eta nyebut randa ngeunah. Alhamdulillah ngariung sadayana dina ieu pangaosan, mudah-mudahan ieu riungan masing nyandak kaberkahan. Amin ya robbal hadratil kiram wal muhtaram, para alimil ulama, para ajengan, para ustad ustadzah, wabil khusus nu kusim abdi dipika hormat para kiai guru-guru urang anu narampak hadir. Urang doakeun mudah-mudahan marantena masing sarehat. Nyaraah ka kiai nyaah naon? Oh gitu. Kompak geuning. Tapi resep ka kiai teh resep. Aya resepna resep naon? Geuning akur jeung Bandung Barat. Ka kiai teh resepna resep nitah. Akur geuningan Pak RW. Sok ayeuna mah tembalan sing kompak. Tahlilan ka kiai nujuh bulan kasurupan. Sok atuh tepakan. Lain hanas ditutungguan. Apan lamun make musik mah rada sumanget nyanyina. Leres teu? Ari akang di tukang kalah olohok we kitu. Ditepak henteu. Siap acan. Siap. Balikan deui. Bu uihan deui. Sing kompak. Tahlilan ka kiai nujuh bulan kasurupan kamaotan nyolatan mayit ngadoakeun mayit ngagotong mayit. Astagfirullahaladzim.
Ari ece eling teu nembalan teh. Lain Kang di dieu mah kiai nepi ka ngagotongna nya. Ya, lamun kabeh ku kiai meureun nu maot teh jadi proyek borongan. Nauzu Allah karim punten Pak samemeh urang digubragkeun ka alam dunia nepi ka ninggalkeun alam dunia urusan lain jeung RT, urusan lain jeung RW, lain jeung kepala desa, tapi jeung kiai mangkaning kiai ajengan zaman ayeuna hese gentina leres teu. Matak urang doakeun para kiai, para kesepuhan, guru-guru urang mudah-mudahan masing sarehat, sing diparanjangkeun yuswana, masing dijembarkeun milik rizkina, masing tambih-tambih barokah ilmuna. Nukusim abdi dipika hormat aparatur pemerintahan baik sipil maupun militer, tikawit RT, nu mana RT na seueur palih mana wae calikna. Oh eta ibu RT alhamdulillah. Pak RW ieu pangpayuna geus puguh, Pak RW mah tadi tos ngajemput abdi nyiapkeun sagala rupi keperluan di villa. Alhamdulillah hatur nuhun Pak RW. Ai Pak Kadesna nu mana Pak Kades teh? Alhamdulillah Pak Kades, Ibu Kades Araraya oge kepala dusunna, dusun hiji ieu teh leres. Nah, urang doakeun ku sadayana mudah-mudahan para pemimpin urang masing sarehat. Mumpeng Araraya Bu jawab sing tarik bari jujur. Ari ibu osok ngadaruakeun Bu RT. Ya Bu RT tara didoakeun cenah. Jawab deui sing tarik, osok ngadoakeun Pak RW, Pak Kades. Allah karim. Da abdi mah karunya Pak Kades KRT jeung RW teh sok kasalahkeun wae. Leres teh? Kamari-kamari Kang diurang keur usum BLT jeung bansos. Araya bansos aya. Aya nu dibaragi beas geuning, nu kabagian aya. Nu teu kabagian aya. Ta leuwih loba. Da eta nu teu kabagian teh moal cicing. Pasti nu diomongkeun teh RT jeung RW na leres teu. Majarkeun teh lah eta RT nu dibikeun bansos nu wauh we hungkul. Hakan kainya RT jeung karung-karungna. Padahal mohon maaf RT oge teu bisa kukumaha, margi data geus ti luhurna leres teu. Jadi sami para pemimpin daruakeun sing sarehat. Oke, mudah-mudahan marantena masing dikersakeun ku Allah janten pemimpin anu aradil. Amin. Ya Robbal. Nukusim abdi dipika hormat para panitia penyelenggara, reng-rengan, kasepuhan anu dirojong didukung ku para pemuda utamina pangarsa sepuh. Doakeun ku sadayana reng-rengan para panitia anu parantos ngorbankeun harta, tanaga, pikiran oge waktosna kanggo nyukseskeun ieu acara. Mudah-mudahan masing dibales ku Allah kalawan balesan anu berlipat ganda. Mangkana sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man fadilatiha. Jadi lamun nu hadir ayeuna aya 100 urang, maka panitia bakal menang 100 ganjaran. Mangkaning ditingali-tingali Pak, ieu jamaah nu hadir aya 1000 urang mah. Ya 1000 aya henteu. Aya bahkan lamun ditingali tina mata batin mah nu hadir lain jelema hungkul atuh. Juri ge araya.
ngan bedana jurig jeung jelema mah ari jelema resep cicingna teh diharareup dinu caraang. Ai jurig mah ditarukang dinu poek. Iya seueur nu caricing di tukang dinu paroek tah berarti eta teh nyumput. Piraku jurig marake kopea. Matak ece daripada didinya di tukang ngaralih tak iya dipayun karosong keneh di caang leres teu. Lamun ngalih didoakeun sing dijembarkeun milik rizkina. Tong diaminan dah henteu pinahna ge. Anu hayang beunghar we ieu mah. Doakeun ku sarerea acara tahun payun sing langkung meriah. Jamaahna nu hadir sing langkung seueur. Ya Rabbal anta hilap nu ku sim abdi dipika hormat bapak-bapak anu gararaya, ibu-ibu anu lalucu, dicabakna oge hipu siga kue bolu sabab loba nyatu. Dari ibu-ibu mah gitu Pak dina pangaosan teh sok jempling we caricing tapi dahareun beak. Biasana ngan alhamdulillah panitia di dieu mah meja teh meuni lega keneh sesana. Da eta payuneun palurah mah meuni pinuh. Aya jauh aya bolu. Ari di dieu geus biasa meja mubalik lega siga kieu. Geus biasa. Lain atuh da Pak RW ieu mah saking kulegana eueuh barang hakan. Oh cai we doang. Tapi teu naon lah daripada nyuguhan di dieu engke we sakalian bahankeun. Da alhamdulillah danas nama entos dina mobil. Alhamdulillah. Urang ngadoa ka Allah mudah-mudahan ieu riungan sing janten wasilah urang ku Allah dijantenkeun jalmi anu takwa amin. Anu mahabbah ka para alimil ulama. Oge masing dijembarkeun milik rizki anu loba. Alhamdulillah abdi bungah kacida luar biasa. Milari kekompakan para jamaah anu sakieu seueurna sakieu kieuna sakieu oge alhamdulillah. Padahal kan ece nu namina kana pangaosan nu namina kana ibadah di mana-mana sami akur berat leres teu. Kana ngaos mah teu cara nonton sinetron, teu cara nonton wayang, teu cara nonton dangdut. Ibu nonton dangdut sajam 2 jam moal kesel, da masih bisa oyang. Sok we Pak pilari nu nonton dangdut mah pan teu cicing. Mimiti oyag sukuna. Tuluy naik kana bujur, naik deui kana leungeun, betul? Moal kesel nonton dangdut mah da masih bisa oyang. Coba ayeuna dina pangaosan ibu bapak nonton abdi kiceup nundutan leres teu. Hese kana ibadah mah berat kana ngaos mah. Matak pantas ulama berani berpendapat dina kitabna al-ibadatu la ya'kilu ma'naha. Nungaran ibadah teh moal kaharti lamun dipikir-pikir, dibolak-balik, dipapai, dirasa-rasa munggu hawa naf. Cawerang. Abong kana mubaligna leutik sugannya. Ai ibu reuas henteu ningali abdi? Reuas. Reuas henteu? Bisi aya nu reuas. Da sugan teh neng nais ditingali tina TikTok tina YouTube mah meuni jangkung gede. Nah ari nu datang pucung hul sagede leunca. Teu nanaon nu baligohna alit teu nanaon.
Siap tembalan sing kompak. Sakali deui. Pak, janten nu namina ibadah teh moal kaharti lamun dipikir-pikir, dibolak-balik, dipapai, dirasa-rasa munggu hawana. Geus karunya ieu cek si Abah, susu. Aduh hapunten Uyos abdi ceramahna dikieukeun. Uyos teu nanaon bilih aya nu fanatik. Padahal kan zaman ayeuna mah lamun pangaosan umum sapertos kieu ngaosna teu dikieukeun aya ku ayana dina pangajian sok narundutan. Leres teu? Matak Wios dikieukeun moal nyarekan ka abdi, moal baeud, moal megat di jalan, moal ngomongkeun, moal dibahanan. Allah karim. Naon cenah buktina Neng Nais hawana kana ngaji berat, hawana kana ibadah hese. Sok we ayeuna mah ku Bapak Bandungan. Ketika suara adzan maghrib berkumandang di mana-mana, beuh eta tingkah nu jadi indung kanu jadi budak rupa-rupa. Nu nyiwit aya anu nakol, anu najong, nu ngabanjur, anu nyintrek, nu ngajewer, ejeng nyekek. Astagfirullah. Paeh budak dicekek mah. Alasan namanya eta teh kanu jadi budak, ngarah budak daek ngaji. Betul? Atuh budakna teh angkat ngengkeuy ngabandaleut ngabring ba'da maghrib teh di masjid aya, di madrasah aya, di kobong aya, di bumi ustad aya. Barudak namah ngararaji, barudak namah apan indung namah balik deui ka tengah imah gep nyekelan remote cetrek nyetrekeun tip. Aya di dia ibu-ibu nu kitu, aya nu belah mana diukna. Hampura ce ulah ari kabudak nitah ngaji ari indung bapakna henteu. Punten ari budak teh siga kacang, ari kacang kudu dituturusan. Betul? Ibu jeung bapak hoyong gaduh murang kalih anu soleh teu cukup ngadua Rabbi habli minas solihin, rek nepi ka ceurik getih oge ngadua hungkul mah moal cukup atuh. Tapi kudu dituturusan, tegas nama kudu dicontohan kusaha ku indung bapakna. Ngadidik budak zaman ayeuna lain make huak haok, lain make kuplak kaplok, tapi kudu make akhlakul karimah, akhlak anu parantos dicontohkeun ku Kanjeng Nabi Muhammad. Jadi make contoh ngadidik budak teh lain dititah hungkul. Ibu bisa ari ka budak, neng ieuh tutupan orat, make baju muslimah, make kerudung syar'i, ari oce bubudugulan. Tapi alhamdulillah di dieu mah marake tiung sadayana. Di dieu mah ngan teuing geus di dieu mah. Leres teu? Apan bubare pangaosan didudut tiungna teh hareud ararat bayeng. Da abdi mah apal Pak nu sok make tiung jeung nutara. Nutara make tiung heg maksakeun make ayeuna kaciri nyararengsol. Wios teu kedah diomekeun. Antepkeun we cenah nyengsol.
Jadi ngadidik budak zaman ayeuna teh make contoh lain dititahung pan hese ngadidik budak teh Pak leres teh matakan didikan sepuh ayeuna sareng kapungkur benten. Kapungkur mah lamun budak hoyong nuang katuangeun anu teu sok dikumaha heula dibeuweung. Ari ayeuna aya nu sok dibeuweung teu aya. Ayeuna mah make blender matak budakna lieur wae. Tah eta budak nu resep pulang anting teu daek cicing teh turunan blender. Mui da baheula mah can aya blender masih manual dibeuweung saparantosna lembut dihuapkeun kana lambai budakna bari ngucapkeun kalimat thayyibah bari sholawatan leres teu. Baheula mah ibu-ibu ngahuapan budak teh salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah salatullah ala taha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah. Betul baheula mah bari sholawat matak nu lebet kana patuangan murang kalih teh janten barokah da bari ngahuapanana diiringi ku sholawat. Pan beda ayeuna mah Pak lain sholawat nu dibaca ngahuapan budak teh tor monitor ketua gerong deui atuh budak lainna jadi barokah eta mah ngadon mencret kartos teu. Kapungkur mah ibu-ibu nimang-nimang budak mepende budak nu diucapkeun teh zikir eling ka Gusti. Ayeuna mah beda Pak budak ditimang-timang sinasare teh lain sholawat lain zikir nu dibaca ngadon nyanyi ayun ambing lila bari nyaring ayun puntang lila bari hudang si nyai mah kudu di ayun si akang mah ayun-ayunan. Tuh arapalnya atuh budak muntang we tuluy teu sare-sare udah dibere laguna ayun puntang. Betul Bu. Kapungkur mah Pak ibu-ibu mangku orok teh bari sholawatan beda ayeuna mah orok di pangku Gusti meuni katep-katep teuing ieu teh put lacaha. Jujur osok aya nu kitu ka orok aya atuh orok ngahuleng sabenerna kuring budak saha. Bapak oge saruana deui balik ti luar kota mawa oleh-oleh dina karesek disampeurkeun ku budak ayah puyang apaan cadel keneh budak mah ayah pulang bawa ecek mawa da bapana teh terharu ger disampeurkeun budakna bari dikieukeun Gusti meuni pintel-pintel teuing ieu teh put lacaha. Atuh budakna mundur bari nunjuk budak sia. Nya heueuh budak dikitukeun mah lieureun atuh. Leres teu? Hese ngadidik budak teh. Takolot baheula mah tegas ka budakna, jadi matih budak teh sarieun. Babari di papatahan budak baheula mah leres teu? Ari ayeuna mah tibalik Pak. Loba kolot anu sieun ku budakna. Jeung budak geus teu bisa dicarek ku guruna di sakola sabab sarieun dilaporkeun.
leres teu matak iwal ti ibu jeung bapak didikana di bumi uihkeun deui siga kapungkur tegas tapi ngadidi jadi budak teh lain dititah hungkul tapi dibarengan dicontohan siga ayeuna lain dititah hungkul ngaji teh tapi ibu jeung bapak marengan budak ka ngaji dina rojaban ibu sarumping bapak araya barudakna oge araray secara tidak langsung ibu jeung bapak nyontoan ka budak kudu daek ngaji nu mana pan penting pisan pangaosan rojaban sapertos kieu teh margi melalui rojaban orang bisa apal sejarah Isromi lamun panjang teuing kudu maca dina buku sejarah mah dina kitab aya pan laguna di suatu malam di bulan Rajab Allah memanggil Nabi Muhammad untuk menerima wahyu salat sehari semalam 17 rakaat dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa dari Masjidil Aqsa ke Sidratul Muntaha subuh 2 rakaat duhur asar 4 maghrib 3 isya 4 jangan sampai lupa tanggal 27 pada bulan Rajab kita peringati itu hari Isra Mi'raj sing geunaheun atuh tungtungna Allah karim ta eta lagu nu bieu sederhana tapi berisi sejarah Isra melalui lagu nu bieu urang jadi apal Kanjeng Nabi diisrokeun ti Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa ayatna dina surah Al-Isra Subhanalladzi asra bi'abdihi lailam minal Masjidil Haram ilal Masjidil Subhana maha suci Allah alladzi anu asra ngaberjalankeun ieu ladzi bi abdihi ka hambana. Jadi Kanjeng Nabi Isra Mi'raj dina waktu sapeuting teh lain lempang sorangan tapi dilempangkeun ku Gusti Allah ti Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa ti masjid ka masjid Bu ti masjid ka masjid petik hikmahna ku urang sakedik lamun Kanjeng Nabi diisrokeun ti Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa maka urang sebagai umatna sing bisa ngamakmurkeun masjid ari di dieu masjidna palih mana hah sok pinuh tara ari nu salat berjamaah di masjid bapak-bapana osok seueurna siga kieu ari salaki ibu osok salat 5 waktu di masjid 5 waktu osok sakapeung cenah berarti sakapeung mah kadang osok kadang sesering nama Bu taroskeun tu ka abah ka kasepuhan di dieu da baheula mah masjid teh tina bilik hinis leres teu lantaina oge tina papan tina talupuh tapi pinuh jamaahna
beres salat careurik kabeh jamaah, lain inget dosa suku kacepet talupuh. Tapi pinuh jamaahna. Baheula mah disebut nage tajuk lain masjid, leres teu? Rek tajuk teh mapai galengan bari mamawa cempor jeung obor. Tapi pinuh. Nah ari ayeuna Pak, ayeuna mah masjid gedong mewah, make ukiran kaligrafi, karpet segala rupa, ngan jamaahna kos. Salat maghrib 3 jajar, salat isya 2 jajar, salat subuh 2an ngajajar. Nu adan eta nu qomat, nu ngaimam, nu ngamakmum, nu ngadua, nu ngaminan, salaki ece ka mana? Kalah eta we hayo. Baheula mah tajuk parinuh. Sabab baheula mah alam dunia poek ngan hate caang. Ari ayeuna mah tibalik. Alam dunia geus caang ngan hate nauzu. Utamina ieu jang bapak-bapak, jang lalaki. Punten Kang pameget masing daek salat teh berjamaah di mas. Sabab naon, lamun lalaki tara daek salat berjamaah di masjid, yarfa'ullahu barkatan min kasbihim, Allah akan mencabut keberkahan dari hartanya. Ibu percuma gaduh salaki, imahna gedong, mobilna mewah, sawahna lega, duitna loba, tapi tara daek salat berjamaah di masjid, eta kabeh hartana moal baro. Nauzu. Matak Pak, mudah-mudahan beres rojaban sing pinuh di dieu masjidna nu berjamaah. Lain amin-amin ka masjid. Betul Bu? Kade bapak-bapak jangan sampai masjid kau lewati tapi rumah randa kau singgahi. Leres teu? Kade Pak? Ulah ieu mah ka masjid teh nalika maot we disolatan. Leres teu? Na teu izin ku karpet. Eta karpet masjid nepi ka gogorowokan, amang maneh keur hirup ka mana wae tara ka masjid. Ari geus paeh meuli panghareupna. Bari teu sopan mai teh batur-batur nangtung ieu. Otak abdi mah teresep ka mai teh. Teu sopan. Hek mangkaning maot mah teu aya nu terang Pak. Leres teu? Duka bapak ti payun abdi pandeuri. Atawa abdi pandeuri bapak ti payun. Tapi da abdi mah senantiasa diajarkeun ku pun rama teh kade sing tiasa hormat kanu langkung sepuh. Rek di mana wae urang cicingna jeung saha wae calikna lamun aya nu langkung sepuh hormati. Matak alhamdulillah abdi mah upami ditawisan barang tuang sok mayunkeun ah mangga we nu sepuh heula. Upami ditawisan parasmanan ah mangga we nu sepuh heula. Ta engke oge lamun aya malaikat Ijrail teh. Nya mangga we nu sarepuh heula. Kira-kira malaikat bisa dikitukeun teu? Bisa teu? Teu bisa. Sabab di mana-mana tepi kana pati ninggang kana mangsa saluyu jeung panuju saisi jeung pangabukti nyawa dipundut ku Gusti nu Maha Suci mulang ka Rabbul Izzati maot ngaranna. Betul? Ari maut ngedodoh borosok di paha-paha
merenya ho ngageretak taya tempo taya berang taya peting taya raja taya kuring di mana ajal to sumping teu aya basa anaking jangkrik anu ngajengjeuk eta ece rek ka mana rek iih oh sok atuh rek iih heula asa kakaraeun keur ngaji pabaliut jeung nu kiih keur geunaheun matak Pak RW daripada ieu pangaosan janten henteu kondusif rupina mah urang istirahat heula we 10 menit urang kiih babarengan lain atuh da teu puguh ngaji teh di dieu mah budak cicing kolotna muih teraskeun nepi ka mana bieu teh astagfirullah lain eta teraskeun si Irana teraskeun jangkrik anu ngajengjeuk matak ngait kana ati gaang anu hancawang matak reang sumorea cingangguran manusia cara ricing caricing pageh kancing saring sat pageh ikat moga daganginan moala asu kahujanan cadu mungkuk bari diuk haram dempak bari ngadengkak cicing cang cekel gawe eling katali agama Allah cicing dina akidah Islam cicing dina Islam naon sababna tuh manuk cingkleng cindeteun blos ka kolong bapa satar bisa ya tungtung nama tuh malaikat Ijroil geus cindeten rek nyabut nyawa urang di mana-mana tepi kana pati ninggang kana mangsa saluyu jeung panuju saisi jeung pangabukti nyawa dipundut ku Gusti Nu Maha Suci mulang ka Rabbul Izzati maot ngaran lamun geus maot mah ece nyawa dipundut ku Gusti Bapa satar buleneng satar teh hartosna sataranjang sabab mayit nalika rek dipandikeun di sataranjangan betul anu manapan Pak ketika mayit dipandikeun teh sakeclakna cai anu murag kana awakna si mayit nyerina sarua jeung dibentar petir matak ece lamun urang bisa ngadangu mah mayit keur dipandikeun teh gogoakan ketika dikucurkeun cai teh eta ceuk mayit lalaunan Pak Amil nyeri ceuk mayit matak mandian mayit ulah padu wae aya adab-adabanana kudu lalaunan kade ieu mah mandikeun mayit ku minantuna da kesel meureun mitohana koret sama sahirupna hayang bersih make setim sirik sakeclak oge geus nyeri komo disetim terus teh jadi aya adab-adabanana bahkan dina madhab Imam Syafi'i mah pan caina oge diatur suhuna ulah panas teuing ulah tiis teuing kudu haneut kuku ulah padu wae mandian mayit teh aya tata carana ngucurkeun kumaha ulah tarik teuing sabab nyeri karunya ka mayit beres dipandikeun tuluy mayit dibawa ka masjid disolatan beres di masjid tuluy mayit digotong heula padu kubur wae digotong heula dibawa ka mana ka pakuburan
beres nepi di pakuburan eta mayit diasupkeun kana liang kubur. Matak saur siiran sepuh kapungkur mah, palapah samboja geus ditancepkeun batu nisan lebah sirah jeung tunjangan cai dikucurkeun kembang diaurkeun urang nu di jero ukur ningalikeun urang nu di jero ukur ningalikeun astagfirullah Rabbal baraya astagfirullah margi di dunia urang ngumbara sadayana bakal mulang ka alam baka urang bakal mulang ka negeri akhirat tempat pangbalikan anu sanyana tempat pangbalikan anu sanyana astagfirullah jasad ngajepat dibungkus kafan teu aya guna pangkat jeung jabatan naon nu kudu dibawa naon nu kudu dibawa lain harta jeung banda lain dunia parana tapi nu dibawa iman rejeng takwa astagfirullah geus waktuna maot mah ece gedong sigrong moal digagandong aya nu ngagandong gedong teu aya istri geulis moal diais anak incu moal milu harta banda eueuh nu dibawa urang maot mah ngankur mawa amal sorangan lamun urang maot mawa amal soleh engke mang soleh maot mawa amal saha atuh sakali deui sing leres nembalan teh urang maot ngankur mawa amal sorangan ngan amalna teuing berat keneh kana kaalusan teuing berat keneh kana kaawon mudah-mudahan urang munajat ka Gusti urang sadayana ulah waka dimaotkeun ku Allah kecuali maot nyandak iman Islam anu sampurna ya Rabbal uyos heula ari ieu saha nu dek diubaran ieu Pak RW saha nu dek diubaran lain ece dan nu kieu mah cai paranti ngubaran nu kasurupan leres teu apan lamun geretek teh aya nu kasurupan lumpat ka ajengan mawana teh nu kieu betul matak punten panitia abdi di pasian cai nu kieu dina panggung mah moal dileueut
sieun kasurupan. Urang nu ieu we. Pak RW bade nyusu. Abah nyusu bah. Bu nyusu. Garaduh susu henteu. Sadayana gaduh. Dicandak ka dieu. Sok atuh urang leueut bebarengan. Nya ari moal mah wilujeng nempokeun. Bismillah. Teraskeun Bu. Masih kiat. Saur Imam Ghazali, pangawon-awonna jalmi nyaeta anu leungit umur teu diceungcerikan, ari leungit harta bebeakan di pikiran jeung diceungcerikan. Sakali deui. Pangawon-awonna jalmi anu umurna leungit teu diceungcerikan, ari leungit harta diceungcerikan. Da teu pira atuh Pak ngan kur leungit emas 5 gram ceurik kacida. Nepi ka gogoakan, nepi ka bebeja ka abah datang ka dukun. Majarkeun teh bah, abdi teh leungit emas 5 gram, manawa manawi masih keneh aya pangneangkeun ku abah. Ari dukunna teh pinter. Ieu teh emas teh aya ngan teu kadeuleu. Jadi teuing saha nu lieur eta teh. Tah mimiti leungit kapercayaan ka Gusti, percaya 100% ka dukun demi harta nu teu sapira disejak deui. Eta panggoreng-gorengna jelema teh. Nu kudu diceungcerikan mah pan umur anu tuluy-tuluyan ngaliwat. Gusti bawa ti Rojab kamari nepi ka Rojab ayeuna salat urang teh teu ditarima. Jaba lamun salat teu ditarima, paur amal anu sejenna oge jara dimubah. Tah ceuri kana umur anu tuluy-tuluyan ngaliwat teu dipake taat, eta teh pangsae-saena jalmi. Matak ayeuna urang sadayana memperingati Isra Mi'raj dina taun ieu janten pangeling kanggo urang supados senantiasa nyeueurkeun ibadah kanggo pibekeuleun di akhir. Da salerosna mah tinggalkeuneun mah geus loba. Naon nu aya di urang nepi ka acuk nu dianggo oge ayeuna eta teh kabeh oge tinggalkeuneun. Leres teu? Nu can aya mah bawaeun, betul? Matak ayeuna masih keneh di paparinan yuswa teh kanggo urang nyeueurkeun ibadah pibekeuleun di akhirat, utamina memperbaiki salat. Apan Kanjeng Nabi Pak beres Isra teh ti Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa teras Mi'raj. Naon hartosna Mi'raj? Mi'raj teh hartosna naik. Naon cenah? Naik. Kanjeng Nabi naik mapai langit dugi ka Sidratul Muntaha berhadapan jeung Gusti. Kanjeng Nabi mah berhasil nepi ka Allah ce. Ai urang rek iraha nepi ka Allah teh. Araya. Ce urang rek iraha nepi ka Allah. Nah, iya emut-emut. Lamun Kanjeng Nabi berhasil nepi ka Allah ku naik buruk ketika Mi'raj, maka urang mah bisa nepi ka Gusti teh ku cara salat. Sabab naon? As-salatu mi'rajul mu'minin. Salat teh tempat naikna jalmi anu berim. Maka ketika salat urang teh keur berhadapan jeung Gusti Allah. Jadi salat teh
kuduna mah lain awakna hungkul tapi hatena sing bisa nepi ka Gusti. Pan urang mah kadang salat awakna hungkul hatena mah ka mana meni leres teu. Abdi ieu mah Pak tong boroning husu abdi mah tumaninah oge can bisa sampurna. Tapi percanten urang dieu mah masyarakat sadayana ahli salat. Bu, urang dieu mah sadayana ahli salat. Saking ku ahlina nepi ka poho kana rakaat. Leres teu? Matak beres rojaban, mudah-mudahan urang sadayana senantiasa memperbaiki salat. Apan janji Allah kumaha ka jalmi-jalmi anu sae salatna? Perbaiki salatmu maka akan ku perbaiki hidupmu. Ari ibu haroyong hidup bahagia di dunia. Bapak hoyong. Ya teh nganduaan bapak-bapana. Dan nu nyorak nganduaan. Ari ibu-ibu mah di mana-mana percanten kompak wae leres teu. Ibu-ibu nak kompak ngan ieu tah masalahna bapak-bapak. Ih bapak-bapak mah disebut ceng-celengan da oyag. Culak cileuk nyorak henteu. Mun dek maot atuh. Lain atuh da ece ditingali-tingali teh eueuh pisan kahayang. Ari di dieu tos biasa bapak-bapak laleuleus siga kieu. Tos biasa. Ari di imah salaki ece sok leuleus siga kieu. Ya kupingkeun lamun di imah salaki leuleus wae berarti eta teh cirina kurang vitamin. Matak ibu sing hideng salaki teh di imah unggal poe kudu sering dibere sumanget. Astagfirullah. Nah ujug-ujug kana susu. Ya ece salaki dibere susu wae ngagantel we meureun. Astagfirullah. Nyaan ieu ngaji beki penting beki bahaya Pak. Ujug-ujug kana susu. Matak sok bapak-bapak sing tarik nembalana bisi pajarkeun kurang susu cenah. Sok sakali deui Pak haroyong hidup bahagia. Tah kitu atuh tadi teh. Sieun disebut kurang susu. Abdi yakin sadayana manusia anu hirup di alam dunia nu diciptakeun ku Gusti pasti ngudag-ngudag dua kabagjaan. Sabaraha cenah? Dua nu sering ku urang dibaca dina doa. Robbana atina hasanah wa fil akhirati wa qina adzab. Urang teh hayang menang kabagjaan di dunia, kabagjaan di akhir. Nu jadi petani hayang bagja ku jadi tanina, nu jadi pedagang hayang bagja ku jadi pedagangna, nu jadi pejabat hayang bagja ku jabatanana, nu jadi kiai hayang bagja ku elmuna. Kitu deui jalma beunghar pasti hayang bagja ku betul? Tapi salah kacida lamun aya nu beranggapan yen hoyong bagja di dunia teh kudu boga jabatan. Aya nu kitu. Hayang bagja di dunia kudu boga tahta, ceuk saha? Punten Pak, nu ayeuna cicing dina jabatan belum tentu hirupna senang. Ayeuna Presiden Prabowo teh keur lieur ceuk mikiran hutang Indonesia 8.400 triliun. Sok bayangkeun ku ece. Artos 8.400 triliun lamun dibeulikeun kana cendol ti lelep urang Subang kabeh.
Jadi punten Pak, nu jadi presiden belum tentu senang, nu jadi gubernur belum tentu senang, nu jadi bupati belum tentu senang. Komo deui nu jadi RT. Geus RT deui wae. Atuh leres, nu gaduh jabatan belum tentu hirupna ngan aya nu nembalan majarkeun teh lah da angger atuh neng nais orang hirup di dunia mah kudu loba duit hayang bagja mah. Memang betul orang hirup di dunia butuh nu ngaranna duit, tapi belum tentu nu loba harta hirupna senang. Leres loba jalma beunghar tapi awakna geringan wae, aya nu kitu senang teu. Ibu keur naon boga imah gedong mobil mewah sawah lega duit loba ari salakina resep beger wae mah senang moal. Bapak keur naon boga ternak domba nepi ka mangrebu-rebu ari darah tinggi teu turun-turun mah leres teu. Ibu jang naon gaduh emas gaduh gelang 50 gram ari teu gaduh leungeun mah senang henteu. Jadi sakali deui belum tentu ku loba duit urang hirupna jadi kumaha atuh neng nais carana ngarah urang bagja di dunia bagja di akhirat. Hiji kuncina mah Pak, urang hayang bagja dunia akhirat tuturkeun jalmi anu mulya. Saha nu mulia teh? Nyaeta Kanjeng Nabi Muhammad. Jadi urang sadayana teh kabawa mulia ku Kanjeng Nabi. Tong boroning urang manusia biasa, Nabi Adam alaihi salam oge pan harita minta hampura ka Gusti Allah teh wasilah Kanjeng Nabi dihampurana. Jadi baheula Pak ketika Nabi Adam alaihi salam midamel hiji dosa nu teu dihaja di surga terus diturunkeun ku Gusti ka alam dunia eta Nabi Adam tobat ka Gusti Allah sujud dina luhureun batu lilana 100 tahun. Ari di dieu aya nu sujud 100 tahun teu aya. Panu urang mah Pak salat berjamaah nalika sujud dibawa rada lila ku imam ge teu betah cengkat ti heula. Ningali imam sujud keneh sujud deui. Jadi urang mah dina sajadah teh siga aya peran. Keur sujud teh ngancul deui. Leres teu? Nabi Adam mah 100 tahun sujudna ka Gusti Allah bari ceurik hayo-hayohan. Teureun ngucapkeun Rabbana dolamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal. Bayangkeun Bu 100 tahun sujud bari maca doa nu bieu masih keneh teu dihampura padahal hiji dosa. Saparantosna 100 tahun teras Kanjeng Nabi Adam cengkat tina sujud ningali ka langit ternyata di langit ayat tulisan la ilaha illallah Muhammadur Rasul. Bingung Nabi Adam, manusia nu diciptakeun karek dua Nabi Adam jeung Siti Hawa ari eta Muhammad teh saha Gusti? Nah eta teh malaikat jalmi atawa saha? Kumaha waleran Allah, hei Adam hada ismun min asma'i auladik, ieu teh ngaran ti anak turunan anjeun engke Adam. Mulia amat Gusti, jalmina teu acan aya tapi namina tos aya. Uningakeun ku anjeun Adam, lamun ieu nur Nabi Muhammad teu diciptakeun ku kami, maka anjeun langit bumi jeung sadayana makhluk moal aya nu diciptakeun ku kami. Jadi urang bisa aya di alam dunia teh wasilah Kanjeng Nabi Muhammad.
gede jasa na luar biasa baginda Rasul teh ece. Bahkan Kanjeng Nabi ka ibu-ibu gede jasa na Pak. Baheula mah awewe teh dianggap hina, awewe teh dianggap aib. Lamun aya ibu-ibu hamil ketika ngelahirkeun orokna awewe dikubur harita keneh hirup-hirup. Baheula mah datang we Kanjeng Nabi pan diangkat derajat istri Pak, dimuliakeun istri teh ku Kanjeng Nabi mah. Bahkan ibu lamun ibu hoyong umrohan, haroyong umroh hoyong umrohan teh mahal. Zaman ayeuna 30 juta hayang umroh teh, hoyong hajian 50 juta kaluhur. Tapi pan istri mah diangkat derajatna Pak ku Kanjeng Nabi. Lamun ibu-ibu hayang ningali Ka'bah teu kudu jauh-jauh ka Mekah, teu kudu mahal mayar travel jang umroh jeung hajian, cukup di imahna masing-masing. Sabab naon? Sakalina istri anu neuteup salaki ku deudeuh ku nyaah pahalana sami sareng ningali Ka'bah. Bu, pahalana sami sareng ninggal Ka'bah. Matak ti ayeuna mah ibu bubar pangaosan puteran salaki teh. Tawaf. Bari pelong ece tong ngiceup. Ceuk salakina keur naon maneh cicing keur ninggal Ka'bah. Teras deui lamun ibu tos angkat umrohan, angkat hajian, tos ningali Ka'bah di Mekah teh hayang nyium Hajar Aswad hese. Urang Indonesia mah awakna laleutik parendek, sedangkan orang Arab, orang Turki, Uzbekistan jarangkung gede. Nyium Hajar Aswad teh hese, pasasedek ratusan ribu jelema. Diangkat deui derajatna istri mah Pak ku Kanjeng Nabi. Saur Kanjeng Nabi lamun hayang nyium Hajar Aswad teu kudu pasasedek jeung batur, istri mah ciuman tarang salaki. Leres pan sakalina istri anu nyium tarang salaki ku deudeuh ku nyaah pahalana sami sareng nyium Hajar Aswad. Komo lamun salakina bari hideung mah lain Hajar Aswad deui eta mah tarang aswad. Anu mana pan ganjaran nyium Hajar Aswad teh 70 dosa digugurkeun ku Gusti. Ari ibu garaduh dosa ka salaki sing tarik gaduh rek dibawa maot moal rek dikamanakeun atuh. Oke heula Pak asarada lieur ieu mah. Ibu-ibu urang dia mah bisa miceun dosanya. Masa kali deui ditaros. Bu, garaduh dosa ka salaki rek dibawa maot moal. Oh berarti ibu-ibu di dusun hiji mah sok mentah hampura unggal poe ka salaki teh dah. Oh sok tara deui. Ari mentah hampurana sok iraha atuh. Satahun sakali. Lebaran teh pan aya 2, Idul Fitri apa Idul Adha? Astagfirullah. Berarti Pak ibu-ibu di dusun hiji mah geus yakin maraot teh bulan Sawal. Ya. Eta mentah hampura nepi ka nungguan lebaran. Tah ari rumah sama ece seueur dosa ka salaki amalkeun nu bieu. Bubar pangajian rigidig sampeurkeun salaki reketek beheungna palitekeun. Ciuman tong eureun-eureun pakutek. Nepi ka subuh mah meh gugur dosana. Bade kitu moal.
Bu bade kitu moal. Yeuh lamun ibu kitu insyaallah cek salaki teh alhamdulillah Gusti pamajikan abdi balik ti pangajian anu mau balikna neng nais teh jadi edan. Da tara biasana meureun pamajikan bapak mah. Leres teu? Matak sok ece ti ayeuna mah biasakeun. Bade moal. Doakanlah ibu-ibu orang dia mudah-mudahan sing janten istri anu sarolehah. Hoyong ibu janten istri solehah. Hoyong. Lamun hoyong janten istri solehah atuh tuturkeun anu solehah. Saha? Siti Khadijah. Lain Siti Khadijah urang dia. Siti Khadijah bojona Rasulullah. Solehah Pak luar biasa Siti Khadijah mah. Bu kupingkeun Siti Khadijah mah saking ku solehahna lamun Kanjeng Nabi uih ti mamana dongkap ka bumi teh dipapagkeun ku Siti Khadijah mah nepi ka lawang. Ari ibu osok mapagkeun salaki nepi ka lawang. Beres dipapagkeun teh teras Siti Khadijah mah tuluy mukaan acukna Kanjeng Nabi teras dielapan kesangna. Ari bapa osok dielapan kesang ku pamajikan. Sok sing tarik nembalana siap. Sing kompak siap. Bapak-bapak ulah eleh sing tarik sorana siapa? Bu siap sing kompak. Lamun salaki datang papageun nepi ka lawang jemput ku hate nu senang dibarengan ku senyuman osok tara. Nyaan hiji-hiji acan ieu teh. Eta nu dipengker ngiring nyorah teu ece. Sok sing tarik sakali deui. Lamun salaki datang papageun nepi ka lawang jemput ku hate nu senang dibarengan ku senyuman osok tara. Lain si Akang menyebut tara nage si kanu emosi. Angguran nu ece papageun salaki teh nepi ka lawang. Geus kitu kumaha? Buru bukaan bajuna bari susutan kesangna hihidan salirana taros naon kahoyongna osok tara. Allah karim dua tah cenah masih keneh tara. Angguran mah taros naon kahoyong salaki teh akang bade ngaleueut heula akang bade kajamban heula akang bade tuang heula akang bade ka kamar heula osok tara. Ari ece osok naros kahoyong salaki. Nauzubillah. Awas bu, hati-hati. Punten ibu-ibu kupingkeun. Kanjeng Nabi ketika ngalaksanakeun perjalanan Isra Mi'raj ningali kana jero neraka, dina neraka aya istri nu keur disiksa. Siksaanana eta istri teh tina beheung nepi ka handap ngan kurnya sak kulit jeung tulang.
Terus Kanjeng Nabi naros ka malaikat Jibril, mahia Jibril, saha eta teh Jibril? Umat Gusti. Umat kaula nu mana Jibril? Nu tara salat, rajin salat nama. Sugan nu tara puasa, tong boroning puasa wajib Gusti, puasa sunah Senin Kemis nage dilakonan ku eta istri teh. Sugan nu can munggah haji, genep kali hajianana Gusti. Tuluy kunaon atuh eta istri disiksa sapertos kitu Jibril? Kumaha jawaban malaikat Jibril? Ieu teh mangrupikeun siksaan istri umat Gusti anu semasa hirupna di alam dunia tara daek maturan salakina keur tuang. Eta si Oco tah padahal pelakuna eta teh Oco osok maturan salaki keur tuang sakapeung berarti sakapeung mah kadang osok kadang sasering nama pan ayeuna mah Pak tong boroning dibaturan keur tuang teh salaki hayang tuang nyebutna kumaha eta endogna dina kulkas aya nu sok kitu. Na uzu ibu teu ngiring tuang oge teu nanaon tapi baturan salaki teh lamun teu bisa maturan bebeja akang punten abdi nyonong ka peryogian upami akang peryogi abdi mangga sauran we abdi aya di dapur osok gitu jauh ti Siti Khadijahnya Siti Khadijah mah senantiasa naros naon kahoyong caroge terus upami ngaleueut upami tuang disarengan ku Siti Khadijah sok ayeuna mah bapak-bapak sing tarik ngajawabna ari bapak haroyong gaduh pamajikan siga Siti Khadijah ulah leuleus atuh Kang kudu tegas hoyong teh sakali deui nu di tukang Pak sing tarik haroyong gaduh pamajikan siga Siti Khadijah tah punten lamun bapak hoyong gaduh pamajikan siga Siti Khadijah atuh bapakna oge sing siga Kanjeng Nabi laras teu ieu mah hayang boga pamajikan siga Siti Khadijah ari kalakuan siga Abu Jahal hese nu kitu mah nepi ka iraha oge betul Bu emang neng nais kumaha sih Kanjeng Nabi kabojona Pak punten Kanjeng Nabi mah kabojona luar biasa senantiasa ngamuliakeun istri baginda Rasul mah lain ya lila-lila ceramah asa tawuran sok sieun bubar pangajian kalah parasea ya punten Pak baginda Rasul mah kabojona teh Siti Aisyah nyebutna oge ya Humairah wahai istriku si cantik yang kemerah-merahan pipinya bagaikan bunga mawar ari ibu kantos dipanggil ya Humairah kantos dipanggil wahai bunga mawar eueuh hiji-hiji acan ya angguran mah ece protes atuh ka salaki teh siga di abdi Pak di Bandung Barat bubar pangajian ibu-ibu protes ka salakina masing-masing bubar pangaosan teh Pak tuh cek neng nais oge turutan Kanjeng Nabi mah ka pamajikanna ge nyebutna ya Humairah wahai bunga mawar ari bapak rek iraha pamajikana kalah nasteng bari molotot nya heueuh baginda Rasul mah ka pamajikanna ya Humairah teh da geulis
teu sigah maneh. Maneh mah lain wahai bunga mawar tapi wahai bunga jawer kotok. Betul Pak. Kel ari ibu jeung bapak di imah sok nyebutna naon atuh? Coba jawab sing tarik. Aya nu kasalaki nyebut bapana bapak budak, manehna bapak sia. Nu nyebut ieu aya ieu. Ieu oge aya. Atuh meureun ngobrol di imah teh jadi Pak ieu. Teu kabayang abdi mah Pak digeroan ku pamajikan ieu ka dieu sakedap. Ek naon ieu? Mamah teh geus lila hayang ngobrol jeung ieu teh. Wah, ayo atuh ieu. Nu kitu mantes henteu? Bu, mantes henteu? Henteu. Matak ayakeun panggilan khusus, panggilan kasih sayang. Cing sae nyaurana. Ngan sae teuing ulah deui. Bisi abong kene baheulana alumni santri, pinter qori, bisa maca Quran, suantena bagus. Ger dipake dina rumah tangga da awon atuh. Cek bapak ka pamajikan, mama ka dieu sakedap. Tuh cek si Ece, Allah. Nyaan geus teu arelingna teh. Nu kitu di Allahan. Hek angguran mah tembalan Bu, salaki teh ulah eleh. Tembalan, aya naon Bapak? Cik pang ninyuhkeun cai konfir. ABC susu atawa luwako. Kol-kolah dipake nepi ka ngacleng lak-lakan. Kitu mah moal jadi ninyuh nage dalila teuing. Betul Bu? Sok ayeuna mah ayakeun panggilan khusus. Jaga keharmonisan teh siga rumah tangga Kanjeng Nabi. Sabab naon? Rumah tangga mah ibadah nu panglilana. Setiap detikna bernilai jadi ibadah. Ibu, bapak, baheula keur bobogohan mah sapiring kuduaan silih huapan silih leueutan teh jadi dosa. Lain ibadah-ibadah bobogohan mah. Tapi lamun ayeuna tos rumah tangga di imah sapiring kuduaan silih huapan silih leueutan eta mah bernilai jadi ibadah. Oh sok ibu ngahuapan salaki. Ari bapak hoyong dihuapan ku pamajikan. Mung cenah neng nai sabab lamun dihuapan eta teh keur gering. Leres kitu. Atuh lainnya eta mah kapaksa. Lamun geus sataun mah geringna teh digedean huapna ngarah tereh maot. Nauzu kade ece ulah kitu kasalaki teh. Tong boroni ngahuapan nyuguhan cai herang oge sagelas kasalaki gede ganjaranana. Komo dihuapan. Matak ti ayeuna mah ibu-ibu barade ngahuapan salaki. Lain Pak asa percuma ngobrol teh. Sacape-cape dijelaskeun moal. Kumaha ece we lah. Nu penting mah ibu sing janten istri solehah. Lain amin-amin amalkeun. Da istri solehah mah siga Siti Khadijah. Sok sanaos Siti Khadijah mah carogena teh sahandapeun yuswana teh. Tapi da teu wantun ngalawan ka caroge Pak.
Siti Khadijah mah taat kanu janten caroge. Tak urang oge kudu kitu aja. Jantan istri mah setinggi apapun derajat kita, sebanyak apapun harta kita, seluas apapun ilmu kita sebagai wanita, harga mati ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Lalaki mah tetap jadi pamim. Matak ibu di imah ulah asa pang jadi pamajikanana. Pan ayeuna mah keur usum dunia terbalik. Salaki sarieun ku pamajikan teh. Aya di dia nu kitu. Aya. Boa ieu nu laleles teh kitu. Sarieun ku pamajikan. Kade ulah dibalik-balik. Ibu nu kudu nasieun ka salah. Abdi mah sok emut kapungkur, Pak. Almarhumah pun biang. Almarhumah pun biang mah teu wantun ngalangkung payeuneun pun rama. Ari ibu osok ngaliwat hareupeun salaki. Lain ngaliwat deui neng nais di lengkahan bari hitut. Nya mangga teu nanaon ari bade ngalangkung mah, tapi aya adabna. Hareupeun salaki teh kudu rengkuh, terang rengkuh kieu tah. Salaki dipayun, ibu bade ngalangkung kieu nyariosna. Punten aa abdi bade ngalangkung, ngeser heula ka palih dieu sakedik. Osok kitu. Pak osok dikitukeun. Eueuh hiji-hiji acan. Berarti kompak ibu-ibu di dusun hiji mah. Salaki keur ngagoler di tengah imah katincak beheungna. Nepi ka disada ngek. Sugan menta hampura dah henteu. Kalah ka dicarekan titah saha atuh cicing di dinya. Amit-amit eta mah pamajikan teh eueuh kasieun eueuh kaisin ku salaki na uzu. Matak hikmahna rojaban dina wengi ieu khusus jang ibu-ibu mah sing tiasa mencontoh Siti Khadijah. Sae akhlakna, hormat ka caroge. Caroge uih ti mana-mana papageun nepi ka lawang. Bukaan acukna 8 kesangna. Taros naon kaho? Yo. Bade diamalkeun. Lah insyaallah mah moal. Punten ce insyaallah urang Sunda mah moal. Matak jeung abdi mah tong insyaallah. Mun bade, mun moal sakalian. Sakali deui ibu barade diamalkeun. Kumaha euceu. Tapi kahartos. Sadayana kahartos. Alhamdulillah. Saur guru abdi lamun ngaji geus kaharti maka ulah dituluykeun. Sakali deui ditaros kahartos henteu. Ngadak-ngadak jadi henteu. Saur guru abdi lamun ngaji geus sajam satengah teu kaharti keneh ulah dituluykeun. Atuh heueuh cacak-cacak sajam satengah teu kaharti cenah. Komo ditambahan meureun. Sok tadi abdi ceramah ngabahas naon wae. Tuh nya. Dari Bandung Barat mah Pak jamaah teh sok gaduh gelar barho begitu bubar. Ari di dieu henteu di dieu mah pan acan bubarna ge. Berarti di dieu mah cingho. Cicing oge enggeus. Sok uihan deui bilih hilap. Nu kahiji hikmah Isra Mi'raj dina wengi ayeuna Kanjeng Nabi diisrokeun ti Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa, maka urang sebagai umatna kedah senantiasa memakmurkan masjid. Mudah-mudahan beres rojaban di dieu masjidna sing pinuh nu berjamaah. Ya Robbal. Nu kadua Kanjeng Nabi beres Isra teras Mi'raj naik ka Sidratul Muntaha kanggo nampi wahyu maka urang sebagai umatna kedah senantiasa memperbaiki
lain awakna hungkul nu salat tapi hatena sing bisa nepi ka Gusti. Dua tah cenah. Nu katilu lamun urang hoyong ngengengkeun kabagjaan dunia kabagjaan akhirat maka tuturkeun jalmi anu mulya nyaeta Kanjeng Nabi Muhammad. Atuh istri mah khusus tuturkeun Siti Khadijah. Mudah-mudahan berkahna rojaban berkahna pangaosan urang sadayana sing kabawa mulya ku Kanjeng Nabi. Amin ya robbal. Hapunten Pak RW sanes kirang sono tapi kumargi abdi badana tos rada leuleus wanten tos rada serak teras-terasan ulema. Alhamdulillah ti sasih mulut dugi ka ayeuna teu acan liren-liren uleman teh siang wengi. Amplop geus meunang sakarung satengah mah. Ya pidoana mudah-mudahan abdi sakulawargi sareng tim masing dipaparinan kasehatan oge berkah salamet di perjalanan ya robbal. Mangga ayeuna mah urang sasarengan sadayana ngadua. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma baqa ya wasi'al karami ya Rabbi bil Ya Allah Pangeran abdi ku mulyana Kanjeng Nabi mugi Gusti ngahampura kana dosa jisim abdi ya Rabbi bil Ya Allah Pangeran abdi ku mulyana Kanjeng Nabi mugi Gusti ngahasilkeun kana maksad jisim abdi ya Rabbi bil Ya Allah Pangeran abdi ku barakah pangaosan mugi Gusti waktu maut abdi nyandak iman sareng Islam ya Rabbi bil Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadana wa hasil maqasidana Allahumma barik lana Ya Allah Pangeran abdi ku barakah pangaosan mugi Gusti waktu maut abdi nyandak iman sareng Islam ya Rabbi bil Allahumma barik lana fi Rajab wa
شعبان وبلغنا رمضان وحاصل مقاصدنا اللهم بارك لنا وبلغنا رمضان وحاصل مقاصدنا نسألك الإجابة الفاتحة. Rupina sakitu anu tiasa kapihatur hapunten bilih seueur kalepatanana wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.